Urang teh ngala duit keur maneh jeung si Asep. Nya heug heug. Maneh gawe jang urang jeung si Asep. Nuhun. Tapi yakin ngan saukur jang urang jeung si Asep? Yakin? Terus ieu saha? Euis Rohayani, ieu saha? Maneh ngaweso bolak-balik ka kantor pos? Tah si Ujang saksina nganter maneh naik ojek bolak-balik ka kantor pos? Oh, lain eta hungkul. Maneh mangmeulikeun si Euis baso saember? Lebok tah baso nepi ka weureu. Terus maneh ngajak si Euis ka Puntang, popotoan di Taman Cinta, guyang di walungan, ngalamuncang. It's my dream, Kang. It's my dream, not her. Ai maneh kunaon gelo? No, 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 no. Lain urang nu gelo, tapi maneh nu gelo. Maneh nu gelo mawa si Euis ka Puntang? Heeh. Eta impian urang. Maneh bogo ka si eta? Heeh. Henteu. Urang teh ngala duit keur maneh jeung si Asep. Nya heug heug. Maneh gawe jang urang jeung si Asep. Nuhun. Tapi yakin ngan saukur jang urang jeung si Asep? Yakin? Terus ieu saha? Euis Rohayani, ieu saha? Maneh ngaweso bolak-balik ka kantor pos? Tah si Ujang saksina nganter maneh naik ojek bolak-balik ka kantor pos? Oh, lain eta hungkul. Maneh mangmeulikeun si Euis baso saember? Lebok tah baso nepi ka weureu. Terus maneh ngajak si Euis ka Puntang, popotoan di Taman Cinta, guyang di walungan, ngalamuncang. It's my dream, Kang. It's my dream, not her. Ai maneh kunaon gelo? No, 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 no. Lain urang nu gelo, tapi maneh nu gelo. Maneh nu gelo mawa si Euis ka Puntang? Heeh. Eta impian urang. Maneh bogo ka si eta? Heeh. Henteu.